Sampurasun, wargi Sunda Sadayana, ayeuna abdi sareng Prof. Moriyama di Jepang. Ieu Prof. Moriyama bade nyampaikan pesan ka urang sadayana. Mangga Prof. Sampurasun. Ya kanggo wargi-wargi di Tatar Sunda, mugi-mugi teu hilap saha anjeun upami bahasa leungit. Identitas Sunda-Sunda oke leungit sanes. Mugi-mugi bahasa Sunda di kaanggo. Ieu mah aset budaya. Jadi ulah isinya Prof. Ulah isi. Nah, ulah leungit. Di upamina abdi di Jepang, budaya Jepang oke ieu kedah dipertahankeun. Samuae da budaya naon bae. Daya nu rendah, daya nu tinggi. Luhur.